Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi wafaqana littiba'i sunnati habibina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ghina'i faqri wa hayati ruhi wa sururi qalbi wa najati fid dunya wal akhirah. ظهر دين المؤيد بظهور نبي أحمد يا هنان بمحمد ذلك الفضل من الله ربي فاجعل مجتمعنا أمين غاية حسن الختام واعطنا ما قد سألنا من عطاياك الجسام واكرم الأرواح منا باللقاء خير الأنام وابلغ المختار عنا من صلاة والسلام أمين يا الله يا رب anu ku pribados dipika hormat para kesepuhan bini sepuh, tokoh agami, tokoh masyarakat, para kiai, para ajengan, para asatidah, wabil khusus nu aya di ieu lingkungan RT hiji Karang Anyar, khususna deui guru urang sadaya kersana Kang Haji Nuh, mata anallah bituli hayatih amin ya Allah ya Rabbal anu mugia ibu bapak palawargi sadayana guru-guru urang masing sarehat panjang umur sing barokah ya Allah ya Rabbal margi naon ibu bapak wasilah sababiyah ti para marantena ieu urang nu araya di ieu palemburan nu tadina can kenal ka Allah tiasa janten kenal, nu tadina can kenal ka Kangjeng Rasul tiasa kenal ka Kangjeng Rasul. Wasilah sababiyah nu jadi cukang lantarananya eta para tokoh agama. Pantes saeutik jama di zaman kiwari ka Allah sareng Rasulna teh nembe semet apal can anjog ka kenal nya ari apal jeung kenal kitu benten atuh benten. Halo Bu, ibu apal teu ka Bapak Prabowo? Hah? Saha? Presiden. Ibu palih dia apal teu ka KDM? Saha? Gubernur Jawa. Ditaros apal ka Bapak Prabowo apal, ditaros apal ka Bapak Dedi Mulyadi apal, tapi lamun ditaros kenal teu ka Bapak Prabowo? Teu. Kenal teu ka Bapak Dedi Mulyadi? Teu. Tuh. Berarti apal sareng kenal ieu be ta ieu urang sami nu tadina karek apal hungkul ka Gusti Allah, apal ka Kangjeng Rasul, ditingkatkeun dugi ka kenal ka Allah, kenal ka Rasulna kusaha? Ku para tokoh agama, ku para kiai, para ustad, para ulama nu aya di ieu lingkungan. Malah mandar urang ti leutik teh pan geus diwauhkeun kana aku Idul Iban nu 50 teh. Tuh, mulai lalakona datang. Oh, jama urang mada pangresepna atuh lamun geus ngedangukeun wayang teh. Leres.
Tileletik tia alit urang teh dikenalkeun ku guru-guru urang teh kana aqaid anu 50 naon bae atuh nu 50 teh urang absen. Sifat nu wajib dikanyahokeun mungguh zat Allah aya sabaraha ibu bapak? Itu harudang dade makhluk teh. Euy. Aduh. Ada ya kene aya sabaraha sifat nu wajib dikanyahokeun mungguh zat Allah? 20 nu mohalna sabaraha 20 jeung 20 jadi sabaraha 40 nu jaizna nu wenangna hiji jadi 40 eta 40 hiji nu wajib urang nyaho mungguh para rasul sifat wajib teh aya sabaraha 4 nu mohal nu wenang 4 hiji jadi 8 jeung 40 hiji jadi 50. Taya pan urang tileletik teh diwauhkeun ku guru-guru urang teh malah mandar sok dianggo pupujian are keur pangaosan teh Allah wujud qidam baqa qiyamuhu wahdaniyat ilmu hayat sama' basar kalam aliman hayyan tah geuning arapal alhamdulillah saparantos nu wajibna urang nuluykan nu mohalna aya sabaraha pangersaah syami 20 mana rupina adam hudus fana hey halo ada palda ai ibu nu pengker apal henteu hei 40 tahun 50 tahun hidup di alam dunia nyunyuhun hulu teu apal kana mohal-mohal acan Gusti mugi Gusti ngahampura ka dulur-dulur sadayana kahiji keur mah teu hayang ngapalkeun ieu teh heeh tuh nya wasilah sababiah ayana para guru jadi bentuk hatur nuhun urang kanu janten para kiai bentuk hatur nuhun urang kanu janten tokoh agama ulah nu jauh heula nu aya di lingkungan we heula peperieun pan urang teh barang bere can bisa betul halo osok mere beas ka kiai di lembur cek aing ge osok ibu merek kopi jeung udulna keur ustaz jeung kiai tuh sia depan mere beasan rokok kopi getar duit mahkom jalujur kana kituna nama ampun atuh can bisa barang bere ku hartana ku duitna nya ku doa atuh leres maka kuring titip ulah bosen-bosen ulah pedot-pedot urang sing seneng ngadoakeun kanu janten guru sabab eta hiji jalan kafutuhna kabukana nu jadi hate difutuh ku Gusti Allah sabab urangna seneng ngadoakeun nu jadi gartos nginum heula abong ieu ceramah na lintu ampun kalah sia tilu-tilu bari jeung herang jeung buta jeung butak ieu nu hideung mah geuning eueuh ieu herang kabeh kieu aing balik ti dieu beser atuh ampun sesare ieu mah mun beak kabeh teh ieu bolak-balik beak abak meureun nya can dawagan di ditu candi eueut tadi bumi na wanur kayak wanur cah aing teh dawagan mah beres ngaji
Nah gitu cenah mama tadi tuang atau dieueut ayeuna moal bener aing keur ceramah kana bitan heula da kababayan kieu atuh insyaallah aya nu herang aya anu but tinggal nu hideung bencan ieu nya meh cocok jeung nu haladir panu haladir ge aya nu herang aya nu butok aya anu nu herang berarti tandana ieu jalma teu istiqomah taat ka Gusti Allah salat naraj puasa naraj sholawatan raj majelis taklim raj sedekah ge raj herang teu ieu nu butek aya nu hadir duka ieu teh siloka ieu nu haladir teh kadang-kadang salat kadang-kadang aya eueuh aya nu endi jalmana batur puasa manehna mah Gusti nu agung lambangna cai butek da ieu nu hideungna eueuh ieu engke malah maka dicaritakeun da eueuh nu hideungna ge Masya Allah ngan harapan ibu bapa palawargi sadayana ku ngalangkungan urang silaturahmi thalabul ilmi dina wengi ayeuna ieu nu butek nu hideung ku Allah dirobih janten herang amin ya robbal amin ya Allah ya robbal geus anu herang be heula da aya insyaallah hari nu herang mapan di lembur urang mah loba balong ngebadeg je herang mah Gusti abong keur usum hujan kuat herang kabeh cai ge euy terus ya terus anjoga mana bieu teh enggeus ulah dielingkeun deui apaleun tah geuning oh heueuh tereh euy panitiana euy jadi euy sigap aduh tah yuk karek kumpit yuk nu herang ulah susu mah ulah kuring mah lamun keur ceramah kieu paling resep eueutna teh cai kopi mun dipasihan susu ku panitia tara dieueut sabab puguh waktuna kayak beres ceramah balik ka imah karek nginumna tong tarik teuing ngeceus ya ampun aing Gusti Masya Allah alhamdulillah kadareuleun hutang teh geuning geuning naha atuh Pak Ustad hayang kopi ye pan aya keteranganna di mana aya hiji ririungan anu sae boh sholawatana boh rotibana boh majelis taklimna ieu sunnah eueutna cai panitia cerdas pinter tuh dipayun ge aya karopian betul iya saja banding teh eta Pak Bu dangukeun ya sing aya nu can apal ari kopi teh minuman nu paling dipikaresep ku jalmi-jalmi soleh ari kopi teh minuman nu paling dipikaresep ku wali-walina Allah alhamdulillah bahkan Pak kapungkur aya hiji wali Allah nyebatkeun kieu man mata wa fi batnihi atharun minal qahwah lam yas'aluhul malaikah saha jalmana nu maot tuluy dina patuanganna aya hampas kopian ieu jelma moal ditanyaan ku munkar nakir alhamdulillah jadi di Karanganyar lamun aya tatangga boh dulur maot wawalan kopi sakilo mah ameh terjadi ditanyaan ku munkar yo bening bisa kitu atuh Pak Bu orang-orang soleh baheula lamun ti wengi jarang bobo sampai ka enjingna
wengina dianggo melek, wengina dianggo begadang, wengina dianggo munajat, dianggo salat, dianggo tadarus, dianggo zikir ka Gusti, dianggo mau sholawat ka Rasul, supados kuat melek panona, maka minumnya kop. Maka baheula bisa dipastikan Pak aya jalmi maot dina patuangan aya hampas kopian cek Munkar Nakir, aya hampas kopian. Balik. Nah gitu. Hadu jamaah soleh ieu mah ahli dikir. Ditanyaan man rabbuka wa man nabiyuka mah ngolotok geus balik. Tuh. Itu dulu. Ayeuna kumaha pangarsa? Wallahu a'lam. Sabab nu nginum kopi di zaman kiwari geus lain kieu hungkul. Nu nginum kopi di zaman ayeuna geus lain jalmi-jalmi soleh hungkul. Tatangga hajatan ngawinkeun anakna ngayakeun dangdutan berang peuting etah nu baragadang bari garap lehan ge nginumna eta geuning lin mas nu begadang keur ngamankeun lembur supaya aman insyaallah Karanganyar mah aman da kuna ge aman sampai ka isuk eta ngurilingan lembur nginumna budak ngora bujangan yuk sakario, waduh, dipepelokan di pos kamling baru nyarekel gitar, ngagandengan jam malolor, tu nyaho waktu, nyaho jam 2 jam alis istirahat jol, iya kalah gigi, taran budak 5, budak genep tete, baru nyaranyi, mengapa aku jadi begini? Pas aing lewat kadiak aing ditembalan, pan kaharayang sia. Pan kaharayang dewek nah gituan teh. Mengapa aku jadi begini cenah? Atuh sia mun nambung begini ulah begitu. Bener. Atuh eta sampai ka isuk jeprut nginumna ge. Komo lamun aya di Karanganyar Cihideung Girang jalma hajatan tuluy manggil Giri Harjatilu ti Wandung. Apal Wanung? Oh, di Wanung mah eueuh emer. Di Wanung mah eueuh sendal ayana senal tina ember jadi emer tina sendal jadi di Wandung mah eueuh bebek ayana meri meri belah dia masyirina teh ka mana bae euy meri itu nya manggil padadan Sunandar Sudarya payogana eta bertah sampai ka isuk bari diharudung ku sarung ngahakanan kulub suuk nya komo lamun geus lalakonna daratang mireng digabar yen kerajaan Amarta teh Gusti saurna jimat jabus kali musyadana aya nu nyandak leres euy prajurit udak saha nu nyandakna Gusti si Cepot hirup buah modar pokoknya kudu katewak kata si Cepot sebab jimat jabus kali musyada ieu jimat pusaka lamun kerajaan Amarta jimat ieu geus eueuh maok leungit ti kerajaan bakal rugrag jeung runtuh ieu kerajaan Amarta torok tok deng betah eta sampai ka isuk nginumna ge maka cek Munkar Nakir geus ayeuna mah nu nginum kopi da kabeh jelema babat bae kabeh tanyaan lah. Hello. Sampai jam sabaraha ieu? Hah? Sampai jam sabaraha Bu sepakatna ya? Jam 1. Jam 3. Paehan bae aing na goblok. Haja deui aing kudu ngajam jam 3 ieu euy. Ayeuna karek jam 11 aing kudu ngabangus 4 jam keneh ieu. Oh haja asa keur laju wayang meureun. Sampai ka jam 3. Nuh wayang mah ngeunah heuceuk. Di panggung teh aya leupeut raginang koecang. Oh ieu cai kabeh. Bunghak beteung aing atuh. Sallallahu alaihi Nabi Muhammad. Nuku pribados dipika hormat aparatur pemerintah Bapak Kuwu miwah jajarana
Bapak Ulis nu tadi ngawakilan nu sami dipika hormat lurah RT RW da sami urang doakeun mugi sadayana sing syariat panjang umur amin dina kataatan ka Allah sinareng Rasulna nu salajengna nu ku pribados dipika hormat ibu-ibu sareng bapak-bapakna nu caket nu tebihna khususna ieu ka gepika. Waduh, gerakan pemuda-pemudi Karanganyar. Tepuk tangan heula tuh. Masya Allah, istimewa. Saya lihat mantau terus gepika diawit ziarah kasadaya ahli kubur. Saparantos ziarah tadi siang Maulid Nabi. Ayeuna deui sami, Masya Allah. Bahkan banyak regenerasi nu ngajadikeun urang bingah ammar wa tasuta bingah ka giri-giri sabab insyaallah moal bakal pareumeun di Karanganyar regenerasi kanggo neraskeun perjuangan Kangjeng Nabi sapertos tadi geuning nu sambutan putrana kasepuhan asmana teh saha Dasep maniku bingah nu jadi kulawargana nu jadi ninina nepi di sawer aing teh ngalamun ya aing nyawer moal aing kalah menang buket nu naon Masya Allah can deui MC na Jos didenge-dengekeun teh asa MC Adela euy oke kita panggilkan Lilin Herlina Wena Ayeda Monata pokona mah Jos ieu regenerasi kabeh urang teh teu geueung teuing seueur regenerasi di lembur urang teh alhamdulillah canu korina Masya Allah ya ieu nu dipika bangga para panitia khususnya pamuda-pamudina anu selalu kompak selalu istiqomah mugi saterasna amin ya Allah ya rabbal amin ya Allah ya rabbal alamin anu mugia senantiasa dimuliakan ku Allah subhanahu wa ta'ala sadayana amin ya rabbal alamin. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Urang syukur alhamdulillah dina danget wengi ieu urang sasarengan dikumpulkeun ditakdirkeun ku Gusti. Sing teu kompak aing euy. Halo. Lamun kompak dek ngelila ngaosna lamun teu kompak mah geus balik we aing mah da ek sakedeung ek lila da geus karuhan amplop geus diraket moal heueuh dibuka deui siap kompak siap urang syukur ka Gusti nu Maha Suci rehna dina danget wengi ayeuna urang sasarengan ditakdirkeun ku Gusti nya kitu deui dua sikil urang tangkat di bumi masing-masing hakikatna ieu teh dilengkahkeun ku Gusti nya kitu deui hate urang kabehanana digerakkeun ku Gusti sehingga dina wengi ayeuna urang tiasa kumpul paamprok jonghok patepang laum wajah dina raraga peringatan dibabarkeun junjunan urang Kangjeng Nabi Muhammad ieu mangrupikeun kanikmatan ti Gusti alhamdulillah mugia kuasilah cukang lantaran diayakeun acara sapertos kieu mantun kasayan keur urang sadayana amin sabab anu diperingati ku urang dinten kelahiranna ieu jalmi anu sae jalmi anu istimewa jalmi anu paling saking muliana Kangjeng Rasul dugi namina wae ge selalu digandeng sareng nami zat Allah subhanahu wa ta'ala di mana ada nama Allah pasti tidak boleh ditinggalkan nama manusia yang paling mulia baginda Muhammad sampai Pak Bu diterangkan dijelaskan dina keterangan di setiap pintu-pintu sorga nu seueurna 8 ieu aya tulisan sadaya naon tulisanana la ilaha
Muhammadur Rasulullah. Tiap pintu-pintu surga tidak lepas dari la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi di imah orang lamun imah hayang tentrem adem ayem hawa na jiga di sorga. Sakumaha nu disebatkeun ku junjunan baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Pek geura taruh lisan luhureun pantokna tulisan naon? La ilaha il Muhammadur Rasul. Ulah ieu mah di imah nu dipasang luhureun pantot teh ngadon gambar artis. Nabila Syakib, apal Nabila Syakib? Nu 80 kali itu mah apal ke film Cinta SMU. Budak ayeuna moal arapal nu sagara dek ieu mah ieu si Neng ayeuna mah apalna si Puji. Nu keur deukeut jeung si Perel anggota dewan. Kamari keur jalan-jalan di Bali memehna ka Korea. Apal aing mengikuti TikTok jeung Instagramna ge. Halo. Agar rumah kita terasa tentrem adem ayem penuh dengan keberkahan, maka pek geura taruh lisan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasul. Saking muliana junjunan urang Pak Bu. Bahkan disebutkan dina kitab-kitab maulid, Kangjeng Nabi mah teu aya kakirangan sakedik-kedik acan. Kamulat mahasinuhu, sempurna keindahan yang Allah berikan kepada Kangjeng Nabi, baik zahirnya maupun akhlaknya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Bahkan ada satu penyair yang mengatakan, khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha. Saking sempurnana Kangjeng Nabi khuliqta, Kangjeng Rasul diciptakan mubarra'an min kulli aibin, bersih daripada kekurangan. Ka'annaka qad khuliqta kama tasha, kaya-kaya Kangjeng Nabi teh pesen ka Gusti Allah. Saking ngagambarkeun sempurna pisan fisik Kangjeng Bu. Jadi seolah-olah jiga-jiga kieu Kangjeng Nabi teh. Ya Allah, abdi mah pangambungna hoyong sapertos kieu. Halisna hoyong sapertos kieu, lambena hoyong sapertos kieu, socana hoyong sapertos kieu. Kaya-kaya seperti itu. Saking menggambarkan sempurnana Kangjeng Nabi. Maka dina kitab Maulid dijelaskan alif fiul anfi mimiul fami nuniul hajibi. Pangambung Kangjeng Rasul mah bangir kal alif sapertos alif. Sallu ala Nabi Muhammad. Beda jeung irung urang. Bu, irung urang mah lain jiga alif. Nu aya ge jiga lam alif. Keur manggeus bengkok mebes deh. Mimiul fami, cangkemna Kangjeng Rasul mah indah sae sapertos mim nu ngajejer cing cabakan bibir urang. Jiga mim tah henteu boro-boro Pak Ustad bibir aing mah jiga wau. Komo awewe lamun geus salakina telat mere duit jiga tanwin kapes. Gusti nu agung. Halo. Jadi jauh. Kangjeng Nabi mah makanya disebutkan Kangjeng Nabi teh jalmi tapi tidak seperti manusia. Tidak seperti manusia tapi jalmi tapi teu jiga jalmi tapi jalmi. Makanya sok dibaca ku urang geuning siirana Muhammadun Bashari bal huwa kal yakutun wan nasukal darablang bae Gusti diajak nu kieu mah geuning teu arapaleun dulur teh bah lalaguan mah maning ngolotok kabeh ge
Oh, tadi di panggung kadenge. Badan pun tak berharga, sesaat ditinggal nyawa. Anak istri kini tak lagi, secepatnya jasa dipendam. Secepatnya jasa dipendam karena tak lagi. Aduh, siapa apal gini. Alus eta mah lagu pepeling. Yen urang teh geus maot mah langsung dikubur. Paribasa salaki harita keur kajar anyar nikah. Mama, aku mencintaimu sehidup semati. Pret. Bener dok. Pamajikana maot mah angger kawin deui sia teh. Sehidup semati daek dikubur. Papan embung nya kitu deui ece. Salakina maot daek ngilu dikubur ece. Tuh. Angger karawin. Halo. Halo. Tuh. Benten dari bentuk fisik kurang yang Kangjeng Rasul mah Pak Bu. Maka sangat layak, sangat pantas jika malam ini warga-warga Karanganyar kompak sadayana memperingati dibabarkeuna manusia nu paling mulia, jalmi nu paling agung Kangjeng Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Salli wa salim daiman wal ali wal ashab. Ini bolah dia mah kompok itu ibu-ibu nu na teras. Hoda katinggal ece panti dia mah jelas. Itu nu dipengker nu caralik arapal henteu. Lamun nu apal sok ngariringan, nu teu apal minimal milu ngangah heueuh. Heuh me kadele kompak itu. Mencari cing bae ulah nyirikeun teuing ece teu apalna. Nu penting mah penting ieu apal teu apal milu. Heueuh siap. Sok ngarangah kabeh jiga nilem. Padahal mah teu apal, tapi teu kaciri. Oh itu mah arapal kabeh, padahal mah teu. Siap ngangah, siap. Udah ngangah berjamaah. Dhahara dinul bidhuhurin. Dhahara dinul bidhuhurin. Ya Nabi Muhammad fadlu minallah. Ya Hanana, Ya Hanana, Ya Hanana, Ya Hanana. مما كتلم من ظهر Gusti ai apal deh Gusti apal di bae ampun ai kalau urang teh geus nurutan Habib Syekh suara teh meh saremangat ada teh apal mah kumaha semangat ngadon darablang nya nyapan ari budak santri mah geuningna tadi juga saha cep dasep geuning ada di pondok teh nya sok lalagaan tah urang mah cenah ek nurutan Iwan Fals bae eta ngapalkeun Alfiah di Cigasong di Kiai Umar Bah Umar make Iwan Fals qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbillah khairu maliki musallian ala nabiyil mustafa anjay eta dulu Iwan Fals. Heuh sakitu
Oh, mun bisa mah, da urang mah teu bisa cenah geuning Pak Ustad bisa robah-robah kitu suarana. Tah ieu nu ngajadikeun aing mahal teh. Maka orang kedah syukur ka Gusti Allah hirup di alam dunia ditakdirkan jadi umat nu paling mul. Sabab Rasul orang teh Rasul nu paling mul. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Syukuran jeung urang kudu apal ibu bapak, urang mah teu dipiwarang nuturkeun lahiriah Kangjeng Rasul. Sabab bapak sakumaha ngayah duitna dioperasi ke spesialis muka kecantikan kekasepan moal aya nu sanggupeun ngembaran Kangjeng Nabi. Ek dioperasi plastik ku jolang ku ember ku baskom moal risaeun nya, tapi Allah marentahkeun ka urang piwarang nuturkeun naon anu dicontohan diajarkeun ku Kangjeng eta Pak Bu. Moal kuat Pak Bu tina wajah mah baina sama wa sumur bor. Antara langit jeung sumur, artina moal bisa ngudag. Itu keur mah syakur-syakur manusia nu hidup di alam dunia ganteng goreng geulis kasep ieu kumaha kersaning Gusti manusia mah teu bisa pesen. Bener Bu kacaritakeun aya Miss Universe. Apal Miss Universe? Jalma nu kenging predikat jalma panggulisna di internasional. Good lisna Masya Allah. Saking gugelisna panon cureulek biwir sacomot irung bengir buuk ngarumbay panjang bari jeung hideung. Mun dipintonkeun digambarkeun artis baheula mah alabatan Yati Octavia, alabatan Camelia Malik, alabatan Lulu Tobing. Apal teh Lulu Tobing ceuk? Nu baheulana film Tersanjung jeung si Ari Wibowo ti aing kelas 1 SD sampai kalulus teu anggeus eta film. Teu pira si Dandi hayang pajeung jeung si Indah eta teh adi lanceuk yang terpisah sampai aing lulus SD eta teh anggeus film. Najis sasapaan ceuk aing teh. Ek pajeung ka heuleut deui, ek pajeung ka heuleut di Pasaliwang beta. Mun apal imah skenariona ku aing dioncrog da. Sakabina-bina aing gual peuting eta cenah kul beng hareupan Tersanjung eta jeung ibu-ibu pan ngabeukina. Sampai ka geus kolot eta si Ari Wibowo diganti ku si Jeremy Thomas. Bener tuh. Ka ciri curi TV kabeh. Ya Allah ya Karim. Anjukan di aing kana Jeremy Thomas sagala ngajeuy. Aja ke mana? Jokowi. Saya juga sejauh karena Jokowi itu. Insyaallah. Aya jamak geulisna kabina-bina. Nalika aya jamak geulisna kabina-bina, pajeung jeung jalma lalaki nu goreng patut. Wajahna mah punten teu kasep-kasep acan. Cuman ieu jalmi teh punya kecerdasan yang luar biasa, Pak. Pernah mireng Robert Einstein. Robert Einstein orang cerdas Pak, IQ-nya di atas rata-rata. Pajeung jeung Miss Universe ieu cek Miss Universe kumaha Robert pan si Robert ngaranna Robert urang nikah beuh. Lamun urang nikah engke boga anak teh lamun lalaki engke kasep da ngalaka urang-urangna geulis mun awewe nya komo beuki geulis da urangna ge geulis engke otakna cerdasna jiga maneh. Jadi urang teh bakal boga keturunan anu spesial cek si Miss Universe teh. Da Miss Universe mah boga geulis hungkul, kecerdasan mah eleh ku si Robert. Ari si Robert teh jalma pinter tukang mikir. Lamun kahayangnya aneh kitu bener. Lebasya balikna kumaha lamun beungeutna goreng ala ka aing
terus bodoh ngalakannya nih. Jong atuh lebah nu datang nu lahir ti irungna peseknya hidungnya pendek ngala aing kumaha hajina ke otakna oon ngala maneh tungtu nama jadi keturunan nu jorek cenah kitu tuh karena apa huwallazi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha naon-naon nu aya dina patuangan ieu kumaha Gusti urang mah teu bisa ngareka-reka Pak bisa ge paling ukur neuleuh hungkul lewat US non USG kemana mah geus aya 5 3G 5G ya nama lain 4G deui teu tiasa ngareka-reka sadaya nu aya dina rahim napatuangan kumaha kersaning Gusti Allah. Ibu bapak hadirin sadayana maka lebah di urang syukuran ka Gusti Nu Maha Suci ya Allah alhamdulillah wengi ieu urang teh dikumpulkeun wasilah sababiah Kangjeng Nabi wengi ieu nu deukeut nu tebih jadi ngariung alhamdulillah nu biasana tara pajeueung ayeuna mah jadi pajeueung nu biasana parasea ayeuna mah jadi akur urang diakurkeun dipersatukeun melalui peringatan dibabarkeunna Kangjeng mugia ku acara kikieuan teh Pak Bu singa jadikeun kasayan istri urang masing sarolehah Pak masing narurut ka suamina amin amin ya Allah ya Rabbal alamin geus Pak cukup atuh urang diuji ku pamajikan anu cerek aing makalang geus asa bejad hulu Ustad nah kitu Pak pan Ustad mah cenah ari ceramah bae khutbah teh saminggu sakali poe Jumaah hungkul pamajikan aing mah sapoe 3 kali alabatan minum obat Ustad aing isuk ka sawah manehna geus khutbah aing balik ti sawah nya khutbah deui bae eta penting aing ek molor Ustad kuat di khutbahan deui bae aya nu kitu Pak eta pamajikan bapak Pak Gusti neug-neug teuing masalakina keur libur meureun nya pamajikan nyorocos bae di imah dibebaskeun we ka sumur saat udah geus neug meureun ingat di tukangan imah teh aya sumur bebaskeun bae panti bura eta molor di imah teh geus eueuh nu wang-wengwong deui ye kahudangkeun teh ku adzan duhur kadangu eta kohkol jeung bedug teh ditabuh torok tok tok dem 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 suara naon suara aing astagfirullah Kang Haji Nuh aing nyahoek disebut bedug mah moal datang aing darah rusun aing boga dulur di dieu euy abong nu ceramahna lintuh alabatan eta goblok dijelaskeun ampun aing disebut bedug Gusti kakaraeun ya ku dulur-dulur di Karanganyar aing teh ku indung mah dikasep-kasep ti orok teh kajeun geundeuk hideung ge nya udah ngaran indung ka anak atuh leres da boga anak hideung cakudreuk anggar ku indung nama Masya Allah ti katep ti laja ti tole ti munding ti sapi ti hayam terus absen ku sia tai kabeh meni kuat caradel gitu ka budak teh aduh budak gede jadi jalman cararadel udah ku indungna diajaran aya nu kitu tuh budak dewasa rumah tangga pajeung jeung tatanggana ka mana bae mang euy kareka deuleu sok menyanyauk mah nya anak teu ngomong naon nya diajaran cadel eta ku indungna euy sok merantau cenah di Jakarta boga budak alhamdulillah ngeuh alhamdulillah tos gaduh sabaraha hiji mang ilu anyek naon 3 kareke
ieu biasa ngobrol jeung jama cadel sugan ngalarti ya. Oh loba mak alhamdulillah eta geus sarakolan jan alhamdulillah nu ngahiji mah nya olah SMA naon cenah nu nganua mah aya nenek arek lemot nya olah nya hah sakola nu ngani lumah arek diajar ngenot naon diajar ngesot maksudna itu gara-gara euceung ngajaran becadel balik ka budak teh sok usum eta budak sageulis-geulis sakasep-kasep dipandian dibedakan di minyak seungitan ngadon dia ais masya Allah anak saha ieu anak saha budak ngahulang ari aing anak saha budak teh ngahulang ceuk eta diomong kitu ku indungna anak saha ieu anak saha oleng-oleng eungit cenah teu budak ngulang aduh aing anak saha anu benerna makana loba budak teu ngaraku ka indung bapana da bongan ti leuletikna sok disebutan anak tah sia ulah sok kitu ka anak teh untung budak can bisa ngomong loba geus capetang diomong kitu ku indungna anak saha ieu anak saha nembalan anak sia panan sian nyieunna nage teu ngaku ka aing cenah aing anak nage halo sing saroleh sing narurut sing sarolehah ka suami amin ngajadikeun istri kebanggaan suamina amin istrina kenging ridho ti suamina amin ulah sampai pamajikanna dibeboskeun kana jero kadang adan Allahu akbar Allahu akbar tuh santri makana ulah sok era ada boga minantu santri teh ieu memboga minantu nu penting di Jakarta bener tuh ya jangan naon kawin ka santri surem hese kada boga duit aya ngomong gitu kadesya surem karena boga duit ulah ngece surem na ece surem karena boga duit tapi kan gampang karena boga anak geus ulah didelekeun eki heula eta teh mane ku ampun aing mah daripada kababayan di dieu kumaha saha nu ngepelan sia geus ka dieu perhatikeun jama eki digarukun aduh aing da kumaha kasipuhan dibawa ngaji nya serius ngadon narun dibawa ngaji fokus selangkung be indit hiji ka mana euy bade ka hampangan pangersa ku aing di dagoan setengah jam teu datang deui ceuk aing teh kiihna sabalong sugan setengah jam kiih teu datang deui komo ngaran ngaji jeung nini aki hirup geus karalot kieu mah nu penting loba sedekah atuh sia gelo seri bae mah ceuk loba seuri cenah edan balik muludan juga imah hehe ceuk salakina wah pamajikan aing balik muludan nah jadi gelo cenah loba sedek kajen urang unggal penting kumpul jeung nu sarepuh nini aki kajian geus nini ge nu penting mah masih ngeureuyeun ngajina saha sia nu ngomong ngeunah lebahan dina heueuh geus liat kieu aing mah ngeunah cenah deuleu uyuhan salakina teu karacunan ge heueuh dang geus expire jol-jol kana ngeunah tu da di dieu mah ngeureuyeun talabul il ngeunah kalah-kalah teh itu kitu nya rambung aing ngaji teh eta pamajikan da ku cerewet salakina meureun teu sabar kalah kulila mah ngadon dibebaskeun kana jero sumur pok-pok hudang inget ka pokohadan duhur yen pamajikan di jero sumur beusing lapareun eta ngadoneangan tali tambang jeung ember udah pusing laparin karunya
eta ember jeung tambang teh diasupkeun kana sumur ditarik ku salakina teh dihewa-hewa di ngambok-ngambok gede-gede keneh dedeuhnya kitu eueuh deui neangan ka mana gitu kan begitu ditarik beuki liat ditarik nah hari begitu emberna nolol ka luhur nu kaluar lain pamajikanana tapi jin nu aya di jero sumur eta jin momol papolotot purangas borongos ka salagina hei goblok sia ai naon pamajikan cerewet ngadon dibebeskeun kana imah aing haram jadah sia tuluy cenah anjeun ka mana jin aing ek pindah teu betah ceuli aing katorekan goblok tuh lebah dieuna urang kudu bersyukur alhamdulillah nu boga pamajikan cerek insyaallah imah urang bakal salamet tina gangguan eta moal aya jin imah kitu baru taheun pamajikan cerewet mugi aku ngalangkungan acara dina danget wengi ieu nu aludur masing disarehatkeun deui sadayana nu ngagaduhan hajat masing dikabul sadayana nu jan nararasib umroh haji Mekah Madinah masing dinararasibkeun amin Allahumma rzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah liada'il umrah wal haji wa ziyarata maqamin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbal amin ya Allah ya rabbal ya rabbi bil mustafa si'al karami huwal bulladhi durja syafa ahwal muq ya rabbi bil mustafa balligh sallu ala nabi Muhammad naha atuh aing deuleu jampe aku ulah ampun aing boga dulur ieu deuleu jambe ge ulah deuleu nginum heula aing nginum moal aing ngomong ieu ngadaraguan nah heuh ada wae di cumpornana di kitu mah ampun ya resepna pamuda-pamudi teh sing paranjang umur kasep insyaallah sabab naon anu dikorbankeun ku urang sadaya khususnya ku para panitia ieu bakal jadi saksi engke di alam barzakh dicaritakeun dina Bukhari Muslim tuangan leuteun anu ku urang disumbangkeun ke acara peringatan Maulid Nabi ieu bakal jadi saksi bahkan bisa jadi contekan lamun urang teu bisa ngajawab ti munkar cuyuyun culilis cu eti cu enah cu maya ditanya ku munkar nakir termasuk waehon wakemod wa andi aya wa andi ditanya wa andi teh ku munkar nakir andi euy man rabbuka eta si wa andi ngadon hulang-hulang teu bisa ngajawab iclik eta datang Bapak Ismonyong andi jawab Allahu Rabbi andi reuas ari maneh saha uing teh Bapak Ismonyong nu baheula ku andi ku maneh dipake sedekah jang acara Maulid Nabi alhamdulillah maka yuk urang samampu urang sagaduhna kita sumbangkan hadiahkan untuk mengagungkan Kangjeng keur tamu-tamu ieu sadaya tamuna Kangjeng
anu mana yakin tuangan leuteun anu ku ibu bapak dihadiahkeun disumbangkeun kana acara ayeuna ieu bakal jadi saksi bahkan bisa nyapaatan jadi contekan engke di alam kubur. Maka aya engke urang lamun geus maot datang ka urang kasep nya kasep nya herang nya ganteng begitu ditanya saha maneh urang teh lampu neon anu baheula ku maneh dihadiahkeun disedekahkeun yeuh jang musola. Alhamdulillah aya deui geulis teh saha deui maneh uing keramik tuh nu baheula keur hirup maneh pan disedekahkeun. Aya deui datang ieu rada geuneuk rada hidung saha maneh urang semen baheula pan maneh nyumbang ka masjid ka mushola teh semen ieu urang keur aku poho tuh. Jadi naon rupi anu ku urang disumbangkeun ieu bakal jadi saksi. Maka ulah awal ulah kor tapi ku ayana ieu panggung nu sakieu agrengna naon ieu ngaranna dekorasi nu sakieu megahna ieu satu pertanda bukti yen warga Karanganyar sadayana barerehan. Alhamdulillah dikirim kuring ku Wak Nur kamari teh videona. Masya Allah cekuring teh Pak ieu mani ajeg panggungna dekorasina sound system ti Waatin panyosogan aya Putri Ayu Production ti Kadaya kalah ngalamun cek aing teh ieu sakieu karek panggung dekorasi mah karek cangkangna komo aing ieu nu ngeusina cek aing urang teh kitu ngalamunna teh nya duka da teu apal kamari ge Wak Nur naros mama cenah ieu panitia teh naroskeun biasana cenah ngundang mama teh sabaraha aing mah tara ngahargakeun sabab ilmu mah mahal jadi ku sabab mahal eueuh anu bisa meuli pek ek mere sabaraha bae ge bakal tampi ngan kudu inget uing pernah boga baju leutik teuing teresep dipakena ge Bu ibu nganggo sendal leutik teuing resep teu makena enak teu sarua urang ge areuj ayeuna mah keur usum Pak jadi keur pangajian teh ngajak beweh ka jamaah wahai ibu bapak di malam peringatan Maulid Nabi mari kita berenungkan begitu betapa banyak dosa dan maksiat yang pernah kita lakukan. Yuk kita nyebut nama Allah, yuk kita beristighfar kepada Allah, meminta ampun. Eta sampai barareweh jemaah teh Astaghfirullah Rabbal Baraya. Ceen geuleuh yuyun beweh, ceen can beweh, milu beweh. Rabbinabirullah minal sampai nu haladir beweh kabeh. Eta nu ceramahna mah tara beweh ieu. Geuning tara beweh engke nu ceramah mah bewehna lamun geus eueuh jelema nya begitu beres ceramah balik ka imah asup ka kamar muka amplop leutik ampun mudah-mudahan aing balik teh dia ulah beweh Gusti sallu ala Nabi Muhammad sallu ala Nabi Muhammad. Anjuk ka mana ieu urang carita? Hah? Beweh. Mana beweh aing. Hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ku ngalangkungan acara peringatan Maulid Rasul ieu mudah-mudahan mantun hikmah aya sasiereun sabeunyereun anu tiasa dicandak. Aya sasiereun sabeunyereun anu tiasa dilampahan keur bakal kahirupan sadidinten. Maka ayah hiji ulama nu nyebatkeun lamun urang keur tolabul ilmi supados ilmuna bisa nyerep kana hate bisa diaplikasikeun kanggo kahirupan sadidinten urang boga hate Gusti naon anu didugikeun ku penceramah mugia urang tiasa ngajalankeun Gusti amin ya Allah ya Rabbal
alamin naon atuh pangersa di antawis ajaran-ajaran akhlak-akhlak anu didugikeun nu dicontohkeun ku Kangjeng Rasul di antawisna ibu bapak da disebatkeun mameureun moal anggeus-anggeusnya Kangjeng Nabi mah saking sampurnana Pak Bu. Apalagi ini udah terlalu malam hadirin. AA harus pulangnya agak jauh ini ya. Ditambah lagi ini barokah maulid ini enggak berhenti-berhenti sampai akhir September juga. Maka dari itu panjang pendek yang penting masuk. Buat apa panjang-panjang kalau tidak masuk? Nu penting mah pondok. Tapi iya betul tidak? Betul. Kurnaon ceramah panjang-panjang teu asyub mah mending pondok tapi ye surina teh beda si eueuh mah geuning. Disebatkeun ku para pengarang maulid-maulid kitab-kitab manakib nerangkeun sirah nabawiyah baik itu Ad-Dibai anu dikarang ku Syekh Abdurrahman Ad-Dibai, kitab Barzanji karya dari Sayyid Ja'far Al-Bar Janji, Syaraful Anam, Simtud Durar, Dia Ulami, baik burdahnya. Apal burdah ece? Halo, nusok di aos ku tim hadroh pemudi gepika apal burdah. Aduh, eta kalah burdah kali derasena Luragung Jaya atuh eta mah euy. Heueuh teh cekatan karena gitu nama ai sok maca burdah. Tadi manu menang musibah di Sampora mah naon tulisan teh berkah teh naon tadi dari Sampora teh nya. Aduh bagong jeung motor teh. Kurang update dia mah. Amin tadangkuri jiranim bidhi ما زجت دمعا جرى من مقلة مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير لهم أمهبت الريح من تلقائك ظلمة وأومض البرق في الظلماء من عظام مولاي صل di antawis anu disebatkeun dina kitab Maulid Kangjeng Rasul mah cek Sahibul Maulid Simtud Durar Al Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al Habsyi idza da'ahu al miskinu ajabahu ijabatan muajjalan. Kangjeng Nabi lamun kenging uleman kenging ondangan ti jalmi nu teu gaduh Kangjeng Nabi jadi jalmi nu sumping pangpayuna. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Teu ningali kasta, teu ningali sugih, teu ningali miskin, teu ningali fakir. Yen diondang mah sum tara pulah pil. Ari urang sok nuturkeun saha Pak Bu. Hirup sok kadang-kadang dipulah dipilih. Zaman kiwari mah lamun loba duit loba dulur. Lamun teu boga duit kalah labur. Bener teu? Tuh gini. Ngayah duit mah nu tadina teu wauh ge ngadadak jadi wauh. Ari sugih mah geuning boro aning nu deukeut dulur secara nasab. Tatangga nu jauh ge daratang. Minjem duit. Jiga ieu musim muludan kieu kuring sok nyieun status malam ini acara di Karanganyar aing can ceramah geus aya nu ngawa minjem duit atuh aing can dibere ku panitia ge
geus dibegal teh heula tuh geuning agar silaturahmi tidak terputus injem atuh 100 ya tuh sok pula pilih urang dina kahirupan loba kacaritakeun aya tatangga pedah jalmi teu gaduh tuluy kenging musibah papaten suamina maot boh istrina maot boh sepuna maot ya Allah eta nu nyolatan ngan 8 ese nu tahlil ngan 3-an aki-aki be hungkul jeung nu mimpina da jalma teu boga leres moal di dieu mah jigana moal pati beda ulah nyaritakeun batur Pak kuring gaduh lanceuk anak uwa teu gaduh jalmi teu gaduh bumina di Karawang da Bapak Rama Abdi Bapak Abdi asli di Karawang Rengas Dengklok Ibu Abdi di Karangtawang pupus caritana eta nu nyolatan ngan 2an sampai cerik eta adina nelpon ka kuring tong awi pupus ngan ieu tatangga eueuh nu datang da rumah sia cenah awi jaman teu gablek Gusti urang mah geuning hirup teh sok ulah pilih keneh tatangga mah nu maotkeun lamun teu boga nu nyolatan ngan 8 orang nu tahlil ngan 3-an bari tahlil na ge niat teu niat da podah dihareupna wedangna ukur kuping bae panyesaan muludan maca kul huda ke ngan sabalik la ilaha illallah dengan 11 balik bari jiga nu teu niat la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah bedah dibere rokokna jarum coklat giliran aya tatangga rada gaduh rada boga jalma gablek bageuning leur boro-boro nu deukeut nu jarauh ge datang pedah nyaho berkatna ombol begitu memeh tahlil teh dulu aya jeruk anggur salak cau gedang jeung sapuradina berkatna bagi saember eta nu tahlilna bagi mani ngabreung di mana-mana bari jeung lain nu di jero hungkul nu di luar ge semangatna alabatan Agustusan la ilaha illallah la ilaha illallah sabab kadulu eta anggur geus ngajebengan mun aing nu modarna jalma model kitu ku aing dicekek sia aya tahlil ngadon pulah pilih lebah dieu Kangjeng Rasul ngajarkeun ka urang boh dulur nu sugihna dulur nu miskin nu fakirna ulah dibudabed idza da'ahul miskinu ajabahu ijabatan muajjalah sallu ala nabi Muhammad sallu ala nabi Muhammad sabab hirup lamun hayang salamet hirup lamun hayang jadi jalma nu mulia koncina nuturkeun junjunan Kangjeng Nabi Muhammad maka Allah nyebatkeun dina Al-Qur'an qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah lamun hayang dipika cinta ku Allah tuturkeun Kangjeng Nabi lamun hoyong kenging ridho ti Allah sing seneng ngahirup-hirup ajaran Kangjeng insya maka Imam Sya'rani Pak Bu setiap waktu beliau tidak lepas dari menengadahkan kedua tangannya seraya berdoa ka Gusti Allah. Imam Sya'rani kumaha doa Imam Sya'rani urang baca urang amalkeun sasarengan siap Bismillahirrahmanirrahim Allahumma habibni ilan nabi wa habibin nabi ilayya satukan maksudnya hijikeun aing ampun da eueuh bahasa Arab satukan mah atuh tama bahasa urang ku aing tadi hijikeun kalah nuturkeun satukan cenah teu nyara rambung aing si enah mah
Ampun. Apal can? Allahumma habibni ilan nabi wa habibin nabi ilayya. Yeuh muncul orang Karanganyar mah kieu. Geus teu ku Arabnya ku Sunda bae atuh. Ari teu apal Arab leres. Ngomong geus karolot kieu mah aing geus beda meureun daya tampungna ge heuh. Geus mun teu apal Arab ku Sunda ba. Tapi kadang-kadang urang teh perlu oge bisa bahasa Arab teh. Halo. Kejadian kamari hajian araraneh panti Indonesia mah. Munggah haji ka Mekah Madinah heuh. Salakina ngadon mekel wajid. Di Indonesia ke Arab ngadon mamawa wajid. Pamajikanana ngadon mamawa sukro. Cek salakina teh cenah beusingke cenah di Mekah cenah eueuh. Amis-amis cenah kitu da ayana korma di ditu mah kuring mah cenah korma matara biasana ge wajid jeung kopi pahit mekel atuh sakeresek gede eta ka Mekah. Jang 40 poeun. Pamajikanna mekel sukro cenah beusing tengah peuting hayang kakaletuseun di hotel. Ampun eta orang Indonesia. Tuh dibawana koper. Turun di Bandara King Abdul Aziz. Jeddah. Pajeung jeung orang Arab ditanya, cek orang Arab kumaha? Ma tajid? Ma tajid tak kapan datang? Cek orang Arab teh matajid, orang Karanganyar teu bisa bahasa Arab. Pipikiranna kadenge kumanehanana mah menta wajid. Cek salakina alah cenah geuning orang Arab mah sakti heueuh, sakti kunaon apa? Nyahoeun cenah aing mau wajid. Cek pamajikanna geus bikeun bae bikeun. Daripada piriweuheun aing keur makarek anjuk ka lembur batur. Geus bikeun gampang wajid make di Indonesia ge ngabadeg cuang pesen deui cenah kitu. Atuh wajid can kahakan dibikeun eta ka orang Arab. Atuh orang Arab melohok. Dibere wajid sakeresek gede. Bunga orang Arab teh kumaha cek orang Arab? Syukron, syukron. Eta. Ya Allah. Dikira minta syukro. Cek salakina geus bikeun bae bikeun. Daripada riweuh ke syukro mah gampang meuli deui. Wajib teu kahakan syukro teu kapurak gara-gara teu ngarti bahasa Arab. Araraneh bae Pak. Bapak-bapak beres salat subuh di Masjidil Haram hayang ngopi. Orang Karanganyar aya duaan munggah haji caritana, "Wak, juang neangan kopi beuh." Nya ilok aya cenah di Mekah, atuh nya loba itu di hareup itu di ditu. Eta jama 2 ari dit nyangan warung kopi. Pajeung jeung tukang kopi teh ngan bingung. Izin ari aing pesen kopi ngomongna kumaha. Da orang Karanganyar mah Sunda pan bahasana. Ingot cek nu hijina. Kuring teh pernah ngobrol ngariung eta di Kang Haji Nuh. Keur aya habaib kitu teh. Habaib sok pesen eta lamun hoyong kopi teh kohwah. Jadi bahasa Arabna kopi teh kohwah. Pede eta orang Karanganyar nyaho bahasa Arab kopi. Syekh, kahwah. Waduh. Ngartieun bu eta tukang dagang teh. Naam. Kahwatul faqat awil kahwatil mulabbanah. Eta orang Karanganyar. Ngomong naon ieu tukang dagang cenah euy. Maksud tukang dagang mah kopi hungkul tak kopi adu dibere susu. Ngan orang Karanganyar teu ngartieun ngadon hulang eta suka siku. Ieu aing hayang mesen kopi panas 2 iji naon bahasa Arabna sih. Ngaharuleng eta bahasa Arab kopi naon? Qahwa. Di bahasa Arabna panas naon. Ceuk nu hijina Kang Haji Nuh keur basa ngariung pernah ngajelaskeun yen Allah teh nyiptakeun neraka nu pangpanasna ngaranna neraka jahanam. Berarti bahasa panasna Arab teh jahanam. Bagus. Nimu beta 2. Tuluy cenah ieu ari 2 naon 2 bahasa Arabna. Ulah bingung-bingung. Panci keneh urang teh salat subuh. Ada salat subuh sabaraha rakaat. Jadi bahasa Arabna 2 teh rakaataini cenah. Eta orang Karanganyar pesen ka orang Arab, "Syekh, qahwah jahannam rakaataini." Orang Arab isuk-isuk ngagebeg, "Allahu Akbar." Aing subuh-subuh dibere qahwah jahannam.
Bismillah. Geus teu jahanam ya. Geus diisi mah. Geus ulah, mubadir geus nu ieu bae. Terus ya terus. Aing kalah jadi kana keuhwah jahanam sagala atuh yeuy. Imol baralik sugan umat. Moal asli. Dasar dang melek di dieu mah. Masyaallah. Teu naonnya urang melek, urang sisirian di dieu. Abdi sok ngemut-ngemut. Daripada dulur aing bungah cakakakan di tempat-tempat maksiat, puguh keneh sisirian tapi di tempat majelis taklim. Betul. Bungah urang hadir majelis taklim. Mun ku urang ayeuna dibahas pi nerakaeun bae. Keur mah di imahna jeung salaki geus parasea bae. Hutang aya nu nagih. Beas geus teu boga, kopi eueuh, jol datang ka pangajian dibere neraka. Beuki keung bae. Tugas aing mah geus ngabubungah dulur bae lah. Leres, Bu? Oh, udah kaciri atuh wajah-wajah ahli hutang mah deuleu. Gusti Agung, baroga hutang sing lalunas hutangna. Mudah-mudahan lamun canduna sing pohoeun nu nginjimkeunana. Ya ulah jari kitu mah. Insyaallah. Naon tadi teh? Ulah ngabuntan benten tetap sadayana ge dulur urang. Itulah yang diajarkan oleh Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ibu bapak di Karanganyar hayang ka Jakarta. Can nyaho alamatna ek nyampeurkeun anak nu merantau di kota. Ku anakna di Jakarta di Sherlock. Nah, nama canggih, aya Google, maaf, nya Google Maps. Mih Pak, supados teu nyasap, tuturkeun bae naon anu diomong dituduhkeun ku Google Maps. Di Sherlock, ke tinggal dipencet ku urang teh. Ti awit sikil ngalengkahkeun ti bumi Karanganyar sampai ka Jakarta dituduhkeun 100 meter ke depan. Ibu bapak ambil kanan, benar tak? Terus bae teh begitu asup ka Cirebon ambil jalur kiri, sabab lamun ke Katuhu mangkena ka Jawa. Di bejaan. Tah lamun urang nurut kana Google Map anjog ti Karanganyar kajen urang can pernah Jakarta. Urang hirup di alam dunia hoyong salamet tuh anjog dugi ka sawargana Allah ngagaduhan Google Map nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad hayang anjog salamet dugi ka Jakarta dugi ka sawarga kudu siap nuturkeun nurut patuh tunduk naon anu dicarioskeun didugikeun ku Kangjeng Kahartos kumaha atuh diantawisna nya urang mangpang meung haliruken sing semangat tolabul il sabab ibadah rupa naon bae lamun teu dibarengan ku ilmuna moal leres dan ilmu agama ini termasuk warisan anu diwariskeun ku Kangjeng Kangjeng Rasul lam yuwarris dinaran wala dirhaman. Aku tidak mewariskan dinar atau dirham. Tapi warisanku untuk umatku adalah ilmu agama. Ieu son bisa ngeunah kieu. Kunaon? Sabab operator nak paham kana ilmu pereso. Betul. Sok dicekel ku bapak anu teu apal ilmu son. Moal ngeunah. Bas kamana, triple kamana, eho kamana, leres. Tuh, aya ilmuna, ilmu sona. Ibu bisa targep kieu, pantes kieu tingali, masya Allah, garelis harerang. Nya sabab ngahiji panungora jeung nu kolot jadi paciweuh aing ieu ge. Ari disidik-sidik delak-delak teuing geus nini padahal mah. Bisa na pantes kieu ibu bapak ti bumi teh darangdan sabab saeutik lobana ibu teh apal ilmu tata rias apal
ya, lipstik ditempelkeun di bibir, bedak kanggo di tuh, shadow kanggo di alis. Jadi pantes. Coba lamun ibu teu apal ilmu tata rias, dibere lipstik ku salaki ngadon tempelkeun dina pipi. Dibere shadow ngadon ditempelkeun handapeun irung. Dibere bedak diabrukeun kabeh kana dampal leungeun diusak-usak. Geulis moal. Nu aya jiga ronggeng onyet. Bener? Tuh. Jadi semua hal yang ada di alam dunia khususna urang keur hayang anjog dugi ka sawargana Allah, kenging ridona Allah, kudu daek nuturkeun Google Map na Gusti nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Yuk kita semangat bareng-bareng ambil bagian dari warisan yang diwariskan Kangjeng Nabi, yaitu ilmu mangpang meng halirup ken da urang teh kudu boga rumas jeung ngaras hirup di alam dunia teh urang mah sok mindeng nyieun dos migawe maksi dahar ge kadang jabrah ken tara merhatikeun halal jeung har boro-boro nu kaluru nu gendut ge hirupna sok lobahit hilap kalah kana hitut aing mah. Wan uing teh keur nerangkeun dosa euceuk. Lain keur nerangkeun boleh jeung beton ieu. Teu nyara rambung aing kasepuhan di dieu mah. Keur ngaji kana hitut sagala. Jabaning ari hirup di alam dunia teh pan loba dodoja jeung gogod, loba godaan set, loba jurang-jurang kamaksiatan. Sia mah kana jurig teu da aing setengah. Ya Allah Gusti. Jurang-jurang kamaksiatan, jurig hate. Can deui cenah di sekitaran urang teh sok lobaran ranjau eta siayah kana rangda sia yayah sinyara rambung aing ngaji ampun rangda disarabutan yeuy. Ya Allah ya Karim. Maka lebah dia ibu bapak baik nu anomna muda-mudina ni gepika atau yang sepuh-sepuhnya salagi urang can yang hulu ngaler yuk urang semangat tolabul ulah pedah keur acara muludan bae inu hadir maniseur yuk dina kajian rutinan di rumah-rumah ustad di rumah-rumah Pak Kiai dorong putra putri urang supados ngararaj nu sepuhna melalui rutinannya rotibnya majelis taklimna urang semangat ngararaj mangpang meung kegeus maot mah bakal hanjak kahartos ulah loba ales diajak senenan disamper ku tatangga ngomongna nyeri cang nyeri hul diajak reboan paribasa loba seuseuh loba kumbah diajak kemisan loba setrika diajak mingguan mah kakak peridai mah ngadadak war aya nu kitu nangtung sia ampun aing bapak-bapaknya kitu deui yeuh tempat ibadah nu sakieu agrengna nu sakieu megahna lain ukur di dieu hungkul makana kokolot baheula ieu teh disebutna tajung betul lain pati-pati kolot baheula mere ngaranan tajuk eta teh endengeun keur urang yen tajuk teh singkatan lamun dipanjangkeun mah geura tata bari jeung dijug jug tajuk pagede-gede masjid pamegah-megah nu jamaah ngayahan keneh tihangna bener atuh magrib tiluan tilu jajar pinuh alhamdulillah anjog beka adan isya duaan ngajajar komo subuh mah tinggal si abah we jeung kohkol jeung bedu halo karunya baturan si abah
dia manggus adan keur manggus kolot pan beda jeung nu ngora adan sok disiringan ku batu Allahu Akbar Allahu Akbar beres adan teh si abah culak cileuk eueuh nu datang ka masjid meureun jamaah teh keur di jalalan keneh ek pupujian beh heula eta si abah ngadon pupujian Rabbana ya Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana kadenge tadi bak mandi kucubur aing pupujian teh aya hasilna boga batur cenah jang salat berjamaah di dagoan 5 menit teu anggeus-anggeus eta jalma ngumbah cai nyo cai ditoong ku si abah suganya aing nu ek salat jalma balik ngobor bangkong cenah jalma Gusti nu agung ku ngalangkungan peringatan masing ningkatkeun keimanan sidareng katakwaan urang ka Gusti Allah amin masing gararatol dina ngajalankeun ibadahna amin tajugna masing bisa ditata bari jeung di jugjug tuh kolot merengaran lamun lebaran diunggal imah sok baroga kup eta teh eundeungeun urang jadi manusia hirup bertetangga bersosial ulah era ulah gengsi ngakulep disingkat jadi kupat kan sok aya geuning jelema gengsian minta hampura teh salaki ka pamajikan gengsi be minta hampura teh betul Bu istri ka suaminya kitu deui disilokaan etah ku jama kolot lamun lebaran sinah silih maafan lahir sareng batin ku ayana tuangeun nu disebut kupat ulah lebaran hungkul hampuraan teh kaditu nama angger be mumusuhan deui naudzubillahi min tuh hartos nah iya jadi lamun orang hayang salamet hirup di alam dunia dumugi ka akhirat kudu kersa nuturkeun Kangjeng sound system bisa nangeunah wa atim ya sabab boga ilmuna ayeuna urang lamun ngadengekeun radio hayang pas ieu suara Mang Jaya teh channelna kudu pas betul 505 DM Power 12 FM kudu pas lamun geser biasa eutik keresek eta suara radio urang hirup lamun teu pas jeung syariat anu diajarkeun ku Kangjeng Nabi sareng ajaran anu diulang ti Kangjeng Rasul hirup urang bakal kemeresek Bapak Ibu hadirin sadayana kartos ya jadi ulah bosen-bosen tolabul salagi urang can yang hulungal ari geus maot mah beda carita ece omat lamun geus maot ulah hadir majelis kalabur sia atuh moal hadir arto nya hadirin kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah Syekh Nawawi Tanara kantos nyebatkeun dina salah sawios karanganana mantena jalmi soleh jalmi nu masyhur seueur karangan kitabna bahkan diawas ku para santri di tiap pesantren teu hanya di Indonesia bahkan di luar Indonesia pun mengakui kealiman kesolehan Imam Syekh Nawawi Tanara bahwa mantena pernah nyebatkeun barokah tina ngayakeun peringatan Maulid Nabi teh hiji eta lembur bakal dijaga tina bala eta lembur jalma nu daratang nu haladir bakal ditebihkeun tina balai halo kamari aya angin puting beliung di Kapandayan Dewi Ciputat datang kalan rubuh nya bahkan aya mobil nu katinggang lumpat ke Karang Tawang Pak Bu
lamun urang ti Karang Tawang ka Palih Kidul aya desa Salahonje eta jembatan ge kuat rarubuh. Nyaho atuh mun nangtung aing kumaha asap Panjat Pinang beureun. Jembatan mah dini-dini ge rarubuh dah. Terus yo. Dah makana lebah dia ibu bapa palawargi hiji barokah tina peringatan muludan teh ieu lembur bakal ditebihkeun tina balai. Karasanya Pak Bu kamari kota Bekasi digoncang ku gempa kekuatan karek 4,8 bae ge panjalma teh geus suyah. Leres eta nu keur sare bae ge euceuk Pak ngadadak hudang aslina eta teh nu tara dalikir ge eta la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar. Gampang keur Allah ngelingkeun makhlukna sinah emut ka Gusti ditowel bae saeutik toel. Oh iya ke dalam dunia. Terus Kuningan aya sababaraha ka pengkornya kurmat titik gempana teh di Sindang Sari deket ka Imah Kuring. Ingat eta wayah subuh Pak Bu gempa kahiji teh kuring tos kulem eta Pak. Oh iya kita alam dunia korejat kurang teh hudang nu kapikir dina otak teh budak jeung pamajikan langsung kuring teh da bobo teh di kamar khusus paragi kuring lumpat ke kamar istri jeung anak bun bangun gempa eta panik istri karasaeun keluar itu budak ulah ditinggalkan balik ke kamar cek deui lupat ke tengah imah ieu mah bantal saking panikna sia padu cek bae dikira anak budak meureun da orok keneh hari teh padahal mah bantal guling eta di babawa teh saking panik ya Allah karek diuji ku gempa anu kekuatannya 4 can 8 can 10. Bagaimana dengan yang ada di keterangan Al-Qur'an idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha. Geus teu kabayang. Alhamdulillah insyaallah Karanganyar bakal dijagi ku Gusti Allah ditebihkeun tina bala amin. Ya Allah ya Rabbal sing teu percaya yeuh gepika acakan beres wuludan nu boga motor tunda tengah jalan. Kuncina be cokot. Insyaallah sampai ka esuk moal anu ngabadog ieu. Sok sing teu percaya mah aing ngetes cenah ieu omongan si ustad bener teu moal kamusibahan moal beunang kubala motor aing ku aing tunda pinggir jalan raya kuncina beri cokot aman tah sukan isuk cokot leungit pak teh nasibna leungit mah. Halo nu kadua manfaatina muludan teh ibu bapa palawargi sadayana nu kahiji teh naon teh tuh cek aing ge da naon nu kahiji teh ditebihkeun tina balai. Nu kadua saur Bah Nawawi tanara teh jalma lamun daek ngayakeun muludan ieu naon nu jadi hajat pangabutuhna bakal dicukupan ku Gusti Allah. Pan ngaran jalma hirup mah kabeh ge boga pangabut boga kahay sangkan hajat urang dikabul ku Allah barokah mulut kerentegeun ya Allah abdi hoyong anu ya Allah abdi hoyong tiasa ka Mekah ka Madinah ya Allah abdi hoyong ka peser Pajero Sport apal Pajero Sport ce mobil naon Pajero Sport nyata nu ti Cihideung girang sampai ka terminal Ciawi Gebang teh tuh mobil angkot panari Pajero Sport teh panas di jero kesang ngoprot disingkat jadi Pajero Sport acakan naik angkot pan hareuda ngelek bari kesangan tuh nya hajat-hajat urang sangkan gaduh keturunan ya Allah nu saroleh lehah gaduh kulawargi nu baro sakinah mawadah waroh rizki anu baro keur ibadah ka Gusti
Allah dan manfaat-manfaat lagi yang lainnya. Ibu bapak hadirin sadayana, jam 12 peting pas. Lanjut. Terus gentang geus bae ya. Geus ya. Hah? Terus ka mana ce? Terakhir di embohan. Dari awewe mah barang beli geus hayang bae di embohan. Bener. Tuh pira harga bawang di lembur 5.000, di pasar 4.500, eta nawar 500 setengah jam. Najis sing cek aing teh awewe. Karunya eueuh tukang dagang teh batina 500 perak wat ditagih setengah jam atuh. Halo. Terakhir Kangjeng Nabi ngimutkeun ka urang ibu bapak, urang hirup di alam dunia supados jadi jalma nu mulya masing bisa ngajaga liang nu aya dina diri urang. Aya pepatah Jawa mengatakan, cek orang Jawa kumaha ngening no cipto modep maring zat kang murbawi sesok ingsun kudu bisa makak babakan hawa songo. Ngerti? Ka ana wong Jawa tak ada gini. Ana wong Jawa mle. Enten tiang Jawi napa mboten? Wonten? Mboten? Ngertos mboten jenengan? Upami kula niki ngaosipun ngangge basa Jawi. Mboten? Geus boten bae, ari boten teh henteu. Boten teh henteu. Mun Jawa. Tilem mah apalnya sindage ayanya turu teh bobo. Lamun pindah ka Madura jadi tedung. Beun mare tedung. Mare. Maneh bade bobo cenah kitu. Beun mare ngakan, beun nak deureun demah, nak deureun sarebeuje ja. Ngerti? Maneh ek turun di mana? Ek turun di Surabaya mang gitu. Tah cek orang Madura mah beun nak deureun demah, nak deureun sarebeuje. Ada bahasa cek orang Jawa ngening no cipto madep mantep maring zat kang murbawi sesok ingsun kudu bisa mekak babakan hawa sogo. Lamun anjeun hirup di alam dunia hayang bagja, hayang selamat, hayang jadi jalma nu mulya, hirup di alam dunia teh kudu bisa ngajaga liang nu salapan. Salapan teh cek bahasa Jawana songo. Makana wali salapan disebutna wali mana atuh nu salapan teh eueuh urang absen ternyata liang nu aya dina awak urang jumlahna aya salapan. Ieu urang jaga bareng-bareng sabab liang ieu lamun urang teu bisa ngajaga nu ngajadikeun urang midamel dos. Halo liang nu aya dina diri urang sabaraha? Salapan. Naon bae atuh pangersa salapan teh urang absen panon sabaraha hiji? Pangambung. 2 jeung 2 jadi cangkem. 4 jeung hiji janten cepil. 5 jeung 2 janten 7 kana salapan kurang sabaraha? Ieu nu 2 sebutkeun ulah. Aing rada kagok euy nyebutkeun ana ieu mah euy. Hah? Sebutkan ulah bu. Apalnya jalan payun sareng jalan pengker. Ya pemuda. Beki gede eta liang, beki gede peluang midamel dosana. Liang panon sareng liang cangkem gede mana? Gede cangkem dosana ge loba nu dipidamel ku cangkem daripada ku panon. Kartos. Woi. Halo. Jadi orang hirup di alam dunia kudu bisa ngajaga liang eta. Sabab ieu liang nu salapan teh ngajadikeun urang migawe dosa. Lamun teu bisa ngajagana. Kartos. Aing beuki peuting beuki galak sia. Oh jama lapar ieu. Aing datang ti Isa can dipitah dahar. Ya bati imah aing can dahar itu. Maka ku Allah Pak Bu dibere ciri sakur-sakur nu kaluar tina liang salapan hiji ge eueuh nu pikaresepeun pikageuleuheun kabeh. Karena ini yang menjadi sumber manusia migawe dosa. Cirina nu kaluarna ge eueuh nu alus kabeh goreng kabeh.
naon nu kaluar tina panon al cilehu naon cile nya nyempilnya geuleuh nu kaluar tina pangambung al lehou eta lamun basyeuh lamun kaanginan ngagelebug ieu mah jadi garing tina leho robah jadi bari rasana ampun dedeh dulur aing di Karanganyar kuat ngahakanan korong Gusti udah eta apal geuning rasana asinnya sugan di daharan aing sateboga-teboga da beas di imah dasar teu kudu aing ngadaharan korong mah ya Allah cepil naon nu kaluar tina cepil alco ngeu co nu kaluar tina lambe naon al kelayu lamun basyeuh lamun garing jadi wadah diru Gusti sakapeung mah aya leuheung keneh kelai walet hargana mahal ras tuh jadi urang hirup di alam dunia lamun teu daek sholawat ka Kangjeng Nabi teu daek maca Quran teu daek zikir eling ka Allah teu daek ngucap kalimah-kalimah nu alus da asa meuning keneh lawet atuh walet talawet walet atuh sakilona bisa puluh juta Pak kelai teh kelai urang payun teu boro-boro atuh lamun kelai manusia payu jalma nu pangsugihna di Karanganyar atuh meureun silurah masyarakatna dibere baskom eta ti sore teh keun sinah ngarlaina baskom isuk-isuk dipupul ku silurah teh dijual ka pasar ngan hanjakal kelai urang mah teu Pak tuh ciduh pan teu payu aya leuheung keneh ciduh lebah leharas lebah mah ciduhna jadi madu jabaning keur obat anu disiapkeun ku Allah melalui alam da kuring ge sok meulieun ti Wak Nur tanu sok ngalaan madu teh jeung bapana madu odeng madu naon bae teh ngeunah nya kitu ciduh urang payu ece usah nu rek meuleuh ciduh urang bener teh lebah Bu Pak apa lebah nyiduh bisa jadi duit lebah nyiduh kajian padu bae bisa jadi obat kata madu sok urang di dieu nyiduh padu bae sok acakan tah anu pinggireun tuh abong sia mun teu digelepok enak keneh leres teh oh manusia kok ciduhna geus teu manfaat Pak eueuh nu daekeun meuli maka abong naon deui pupurieun ti urang lamun ieu lisan teu dianggo ibadah ka Gusti jalan cangkem entos jalan panon geuleuh jalan tina irung geuleuh tina cepil geuleuh jalan payun atuh harianeun di awewe mah unggal bulan aya caos jeung kecap dihijikeun bener nu disebut damul haid getih haid menstruasi aya deui getih istiha hadah getih penyakit aya deui getih nif akibal wiladah lamun entos ngalahir pamegetnya kitu deui aya nu ngaranna maniun mani cek bahasa Indonesia nama sperma mun cek bahasa Inggris nama dit is cipejuh eta geuleuh teu geuleuh bau hanyir alabatan bobodas endog terus geuleuh Pak Bu ti jalan pengker ge nya kitu deui geuleuh pan ari isuk-isuk teh hudang sare urang sok ngaluarkeun pisang goreng eta lamun keur waras lamun keur gering mah tuh alabatan da peutingna geus muludan daharna jeung santen eta kaluar teh isuk-isuk alabatan bubur sumsum prat-pret prot parat kana ping-ping aing mah pigeuleuh kabeh ieu lambang ti Gusti Allah yen liang nu salapan ieu lamun urang teu bisa ngajaga na nu mantak ngajadikeun urang midamel dos maka yu ibu bapak urang kudu bisa ngajaga ada dua hal
dua hal anu dipikaresep ku Kangjeng Nabi. Nu kahiji atib, sesengitan. Kangjeng Nabi kesangna sengit, tapi Kangjeng Rasul masih sok nganggo minyak sengit. Cuman sebagian ahlul hikmah mengatakan wangi di sini tibus sima', tibun nazar, tibul lisan, tibul akhlak. Sengitna urang boga pipirengan, sengitna urang boga titinggalan, saekna urang gaduh lisan, saekna urang gaduh akhlak. Insyaallah eta nu ngajadikeun urang diangkat jadi jalmi nu mulia. Nu kadua hubbun nisa, ai ikramun nisa, sing bisa ngamuliakeun kaum wanita sokomo janda. Jangan dianggap hina. Urang sok kadang ngaremehkeun mandang sebelah mata kanu ngaran janda teh. Betul. Sok dianggap goreng ari ka janda teh heuy. Montong sampai urang nilai jalma teh ku sebelah tong ngawarisi sifat dajjal. Dajjal mah matana pecak hiji. Bener eta teh Bu. Maka urang ari nanaon teh ulah sok mandang sebelah mata. Juga dajjal kena. Ya. Muliakan perempuan, apalagi sosok seorang ibu. Tah eta wae manawinya nu tiasa didugikeun uih ti dieu emut-emut nya Pak. Nu terakhir teh naon? Urang hirup kudu bisa ngajaga liang. Urang hirup di alam dunia kudu bisa ngajaga liang. Liang nu sabaraha? Nu salapan, sabab urang gubrag ke alam dunia keluar tina jero liang. Urang hirup di alam dunia ti isuk makaya di sawah, di pasar, di kantor. Ieu bapak-bapak teh keur ngabelaan nalika urang pupus di alam dunia ieu jasad dipindahkeun menuju alam barzah, jasad teh dibebeskeun dilebetkeun kana jero. Jadi terakhir tema pembahasan kita bersama-sama membahas besing isukan tatangga aya nu nanya penting geus muludan ti Karang Anyar eta mu balik ngabahas naon, masing kompak bareng-bareng ngabahas sakitu bae manawi ti abdi. Ihdinas siratal mustaqim, billahi taufiq wal hidayah war ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ulah wa kabubar heula, urang ngadoa heula. Sabab ari barokah teh kadang kawi sok disimpen di akhir ku Allah teh. Sok urang calik heula ngadoa sarengannya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa karimina wa dukhrina wa maulana Muhammad wa sallim wa radhiyallahu ta'ala an kulli sadatina ashabi rasulillahi ajma'in. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan yuafi ni'amahu yukafi'u mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li 'azimi sultanik. Allahumma nuhsi thana'an 'alaik anta kama athnayta 'ala nafsik falakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ar-ridha. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhuma kama rabbayana shighara. Allahumma arham ummat sayyidina Muhammad. Allahumma aslih ummat sayyidina Muhammad. Allahumma ansur ummat sayyidina Muhammad. Allahumma jbur ummat sayyidina Muhammad. Allahumma farrij an ummat sayyidina Muhammad. Allahumma syarrif a'yunana bi ru'yati habibina Muhammad. Allahumma la taj'al musibatana fi dinina ya Allah. Allahumma tawwil umrana manfa'atan wa khidmatan fi dinika wa dunyaka wa li jami'il mu'minina wal mu'minat innaka antas sami'ud du'a. Allahumma hdina fi man hadait wa afina fi man afait wa tawallana fi man tawallait wa barik lana fi ma a'tait wa qina bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alaik wa innahu la yadhillu man walait wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alait falakal hamdu ala ma
ما قضيت أستغفرك وأتوب إليك وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اهدنا الصراط المستقيم بالله التوفيق والهداية والرضا والعناية ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Oke, kita haturkan terima kasih kepada Al Ustadz Fikri yang sudah menyampaikan ilmu kepada kita semua. Mudah-mudahan kita semuanya bisa mengambil ilmu, bisa mempraktekkan ilmu yang telah diberikan oleh beliau. Alhamdulillah, acara demi acara kita sudah selesai. Di sini saya sebagai pematur waktu penata acara mohon mengundurkan diri bila ada kata-kata yang kurang berkenan di hati, mohon dimaafkan sebesar-besarnya. Ditutup akhirul kalam wallahul muwaffiq illa aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.